Capeknya camping deh. Heeh. Rencana rek kemana ya nang geus balik camping eh? Urang balik we, urang balik neangan awewe. Oh, cenah mah daerah dia loba eh. Loba. Camping ge urang neangan nya. Heuh, sugan bebenangan. Tiris-tiris kieu mah urang neangan awewe lah. Biasana sok aya gini. Heuh, ayo ah. Ayo ah. Sugan teu kabur hujan nih. Moal sugan nama. Urang iuhan heula di dieu. Aduh. Aduh, kebenaran. Ah, warung ieu pas bisa segala aya gini kan. Aduh. Ah, aja lah. Sok atuh ngaropi. Kopi, kopi. Kopi teh. Eh, kopi. Ah, abi mah kopi susu we teh. Abi kopi hideung. Gitu. Ayo abi heula. Mangga. Wah, iya, siap. Atuh nuhun. Tan ieu duaan atuh. Ya, siap. Ngeunanya lamun aya wewe. Ya, itu lah. Ya, hayang atuh nanya kopi ka dieu. Ah, si abah mah ngilu wae. Hujanan we banyak atuh. Heuh, urang nyumput ah. Urang jadi bere kopi. Ayo, bukan saya, tinggal saya tik deui. Aduh, iya teman. Iya meureun. Bae lah. Eh, kan urang mah. Lain yang itu rame-rame tuh marahana itu mah aja. Eta tos camping, Bas. Camping. Kehujanan. Nah, camping justru kali ini refreshing. Menghilangkan stres. Itu udah itu geulis gitu kan. Geulis. Ada dasar mata jalan. Heureun, heureun. Teh. Teh manawi ieu mah gaduh. Terus gaduh. Isin ah. Aja teh tos gaduh saroge teh acan teh. Atos. Ah. Padahal ieu duda sadayana teh terkecuali itu tuh. Siapa mah siapa mah. Kumaha kumaha teh? Oh, iya. Alah. Adina wae geulis kieu wan. Lanceuk. Laki si sok sultan mah. Kela atuh. Gerak, gerak, keur saeun moal teh. Rakana. Kela keur nyari eta teh sami. Ah, wan. Kunaon eta jadi rana kitu. Tinggal maot. Malah. Nya teuing. Lain bawa atuh urang mah kieu. Urang mah kieu euy. Buat adina ge geulis. Komo lanceukna. Bae lah urang di mana ayeuna teh? Lebet. Erek kenalan? Dasar kokok sia. Heula eh. Wah, gambreng heula, gambreng heula. Gambreng heula, gambreng heula. Geus we abdi heula. Geus we bae lah. Sok lah naon. Penasaran mah teh hayang kenalan cenah. Hayang kenalan cenah teh, cik ajak. Punten, assalamualaikum. Si Hasan heula aing mah ah. Alah, kuat, kuat. Alah, men mesra kieu. Biasa cari duaan. Biasa sari. Alah. Cewek. Ah. Ah. Coba lihat dong wajahnya. Ih. Ih. Masa halus? Oh, sabar urang cik. Kalau mau urang doang. Assalamualaikum. Iya, San. Halus, San. Iya, Bu. Neng. Neng. Ih, we kieu cicing. Aduh, hayang ninggal. Ya lah, wios dong. Abi mau bade leres-leres ieu mah. Oh, dusunan. Anjing. Anjing. Itu gelis. Gelis. Astagfirullahaladzim. Kurang kali mate menengok dia. Sakitu geulis atuh cara urang teh mani dihina. Ah teu mere urang mah geun aya deui. Adina nu cantik moal dipasihkeun. Pun wae komo budak teh mani kontak teu kanyarieun ka kolot teh. Keun we. Tuh loba ieu nu hoyongan ka anak emak. Keur anak emak mah tuh emak teh loba masna keur mas kawin anak emak. Aya kebo deui. Keur mas kawin mah aya taneuh tuh loba. Naha mah dihina. Keun we geulis. Geus ku emak. Bakal dikawinkeun ka nu kaya. Bae ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Punten, Mak. Aduh. Iya gitu, Neng teh. Aduh, kunaon ieu nih ngaruput kieu? Ya. Saurna mah randa gitu-gitu. Saurna mah randa. Kaleresan atuh. Sugan we nya hoyong kenal gitu, hoyong ninggal kengeng. Kengeng mangga. Neng. Neng. Kengeng kenalan, Neng. Cik atuh ninggal ka dieu Neng tong nyumput wae. Alah, leungeunna di badag kieu cik pulih ieu teh. Budak dimanja ya teh namun dusun. Cik atuh ninggal ka dieu ka Neng. Alah, sia. Neng sakali ini cik eta buka rambutna. Ih anjir. Ah, nah, man eta mending ngahirna. Henteu mah punten. Reuas, reuas sakit teh. Reuas sakit cantik. Aduh, mun atuh. Abi ka baju sakedap nya mah ya. Ayo. Aing anjing L'Oreal aslina. Kepercayaan. Aing bae ge kocak kolab. Assalamualaikum. Mana awewe teh? Punten, Mak. Punten. Mangga. Aduh. Si mate gaduh para gaduh parawan gaduh rada cenah. Ayo, Mak. Iya, ayo nama. Urang teh geus ada tangan budak teh. Gagal deui, gagal deui. Ayeuna mah lamun mana yang teh teman-teman ka anak emak. Wah, teu kaboga teh sibur ieu. Urang siburna. Alah, ulah tuh, Mak. Neng, dama, dama. Cegelo. Ini atuh. Ayo. Tolong, Dek. Tolong, Dek. Halo.